Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teh, di sana siapa teh? Tanya. Iya Neng, nu ngaranna Utan teh. Masya Allah. Amongan. Teu jang kebayana bener kun. Ma, Cenah kieu tah. aya si Aa. Rokok jang. Ma. Dia ngebuah ya gitu. Ma, Eh, tamu. Mana Mang? Alhamdulillah Bu cager kumaha Ibu damang. Alhamdulillah. Oh, syukur itu Ibu. Oh, Nya, heeh. Tanya na cenah salah tuh tah. Itu buah naon itu Bu? Buah naon eta buah? Menyan meureun teh Oh, naon naon itu mah. meureun taun Di pan. daerah usannya. Eh, dua. Eh, ujang tos gaduh damel. Acan Ah, Ibu. entong atuh tuh can gaduh damel mah. Atuh damel-damel jangan ngala-ngala ke naon cacing atawa ngala-ngala kurang we kawahangan. Ibu teu abdi teh nya teh teu tiasa damel. Ah, goblok atuh. Begitu mah. Nya abdi teh Gawe cenah batur ngala-ngala hui we. Hui naon we. Abdi teh awakna ieu nante rada kekeceleungan gitu Ibu teh. Umi geus atuh era ku batur ih. Ah, tuh kunaha era ku batur oge. Antepkeun, dah heueuh saruana jeung anak umi. Ngan lelenean wae, kikituan. Eo eo. Kan ada bari kuing di pipir. Oh, Enggeus atuh Mi, enggeus. wah, kumaha? Nah, kumaha itu Bu? Mending kita balik tuh boga gawe mah lah, balik lah. Balik ke Umi. Balik lah, balik. Balik. Mangga Neng. Ih, Ah, gitu balik gitu. Bapak sawana ah. Jangkor gitu lah. Kajangkor buru. Bapak, itu kajangkor. Ibu senang KBG. Geus.